Dinanya casna keretas bodas hidup duaan anaking sejamot retken keretening ati nudi saluyukken jeng mangsa ayuna mangsa nupinuku kacinta wanci nupinuku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh iu matak timpuh sokolebat na ingetan lalakon bangsa katuka anjen duaan melesatken gondewa kanyaah birehing rumah tangga dek diwubuh kusipat asah asih jeng asuh malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komodoy lamun ropoh dibere bahasa kieu keur manungguan lila ku abdi narunutan gitu. Para asatid asatidah kori kori ah mubalig mubaligoh tokoh agama MUI DMMI anu kusimpuring dipihormat guru waneun pikeun simpuring ais pangampih pupuhu lemur kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD Bapak Hajat, Ibu Hajat, anu sami kusimpuring dipihormat, Ibu miwah Bapak sadaya, anu sabar ngarantosan, sami kusimpuring dipihormat. Ngarah teu baeut. Dina saat nu ayeuna, dina wanci nu kiwari, ngariung urang sadaya di ieu tempat, pasti boga maksud nu dituju, boga maksud nu diseja. Lamun jalma gering, init ka rumah sakit, pasti hayang cageur. Lamun nu dagang, matak dagang ge hayang untung. Anu tani matak tani ge hayang hasil muli pulpen geur nulis tahari ibu pangaosan hayang naon eupis si hayang pangih jeung abdi ajak ibu pangaosan teh hayang menang ilmu pulpen dibeli geur nulis jam dibeli keur nuduhkeun waktu ibu geus beunang eta ilmu mun pulpen dipake nulis mun ilmu rek dipake naon. Kalau baka Bandungan jelema baroga ilmu tapi ngadon pasea nah kudu kitu geus boga ilmu. Kalau ba jelema geus baroga ilmu tapi nyacing maki ngahina ngaledek ngarendahkeun batur nah kudu kitu jalma nu boga ilmu. Maka al ilmu nur ari ilmu teh cahaya ilmu teh kudu bisa jadi oncor boro-boro moncoran batur tina ilmu teh moncoran awak sorangan ge hese. Matak ilmu tong maksakeun maneh ka batur kudu ditampa da ilmu teh nu urang ge ditolak ku awak urang. Da ibu ge arapal ilmu tahajud geuning tahajudna mah henteu. Kabeh ge arapal sedekah geuning sedekahna mah boro-boro. Apal kabeh oge jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea wa tasimu bihablillahi jami'a geuning ustad ge gurger wae. Ibu ge apal yang samarga teh aya di balik perintah suami, tapi geuning aya di titah marana nyegah. Berarti lain urang teu boga ilmu ngancang jadi oncor tina eta ilmu. Maka ilmu bakal kasaksian jeung kalalajoan, lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, gera toong eusi hatena, gera toong omonganana, gera toong prilakuna. Teu saeutik bahasana alus aya prilaku garoreng, ilmu lain nu kitu mah teori. Saha eta urang-urang nanagrahana ge sarua pa ilmuna teh karek kitu sing nyaah ka yatim sing nyaah ka miskin tulung nu butuh talang nu susah ilmu teteh heueuh ngan ka Bandungan teu ku ibu bageurna kuring yeuh sungguh udon astagfirullahaladzim istighfar ka itu lamun ibu hayang apal bageurna ulah isu ulah kageto ayeuna we uji. Beneran cep, yen urang teh kudunya ah kaya ti miskin nya, nalang nu susah, heeh, nulung nu butuh pasti ayeuna mah kieu we amplop tinu hajat teh moal dibikeun, urang bikeun we bagikeun ka jompo, kumaha ceuk kuring tong kitu. Berarti kekeuh petekeuh pak urang mah ilmu teh karek ngomong di bawah gawe mah hese. Sedengkeun Nabi Muhammad paingan atuh Nabi mah neurak elmuna salian ti pidato na alus contona ge alus ai urang mah teu neurak-neurak teh alus pidato ngan goreng conto bener mata kuring era disebut ustad disebut kiai disebut ajengan era pak lain bangga lain lain atoh lain disebut ustad nenek gerhana kuat asawira. Nah, sok sieun teu akur jeung gawena. Nu disebut ustad naon atuh gawe ka ustadan? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Jadi lamun ustad para sea, nah kudu kitu tad. Aduh. Demi Allah ceramah teh genah, ungeuk sararea. Warasatul anbiya, pewaris para nabi.
Nabi teh ngawariskeun tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Hayu urang geus disebut ustad, urang buktikeun pernah teu bareuh sampean ladang tahajud. Mungkin aya eta ge ustad anu bareuh sampeana ngan abdi teu percaya eta mah lain tahajud, asam urat. Nabi teh ngawariskeun ilmu bageur. Naon perkara nu dipenta ku Nabi teu weleh dibikeun, matak beak harta na pake yatim, beak harta na pake miskin, beak harta na pake sedekah, beak harta na pake ngabangun masjid, saha Nabi? Nana gerhana da lain beak harta ngadona mahana teh. Naha kulo bage unggal poe nu ngulempan lumayan. Sedengkeun Nabi mah utusan Allah anu kudu ku urang dipika conto, lain sakadar salatna, zakat, saum jeung ibadah hajina, prilakuna ge wajib ku urang diconto. Ulah ari salat di alus-alus bacaan, ari bibir ka mana karep ngaledek jeung ngahina ka batur, alus bacaan salat, cangkang tu alus ucapan sanggeus salat. Weh. Genah meureunnya kepro. Bari tete nu kitu teh nu keprokna sebenarnya. Mata hakikat hirupa gawe atuh. Da salat mah kewajiban urang ka Allah, ngan gawe na sanggeus salat teu katempo. Alus bacaan salat kudu alus ucapan sanggeus salat. Salat tungkul artinya nemukeun tawado, geuning teu saeutik ari salat tungkul bubar salat dangah asa imbang salatna. Di mana Mang? Salat atuh teu carana nih. Pi omongeun teh teu patut teh. Berarti tungkul teh karek bisa dina salat, can tungkul dina kahirupan sanggeu salat. Sedengkeun salat teh angka hiji, pagawean nu lain angka 0, alusna nu lain kumaha cek angka hiji. Kartos. Tah batur teu ditiung, tong ka nuding neraka. Kunaon batur betah teu ditiung? Ibu nu ditiung tapi eueuh pikabitaeun batur. Aduh. Coba atuh temongkeun sanggeus ditiung tapi kabitaeun batur, yakin kuring mah itu bakal kabita ku jelema anu ditiung. Naha katempo akhlakna? Kunaon batur teu kabita, urang geus ditiung teu kabitaeun? Ditiung mah gede ngan kana gosip dengdek keneh. Ditiung mah badag ngan ngomongkeun ka gorengan batur keneh. Ditiung mah gede ngan popolotot ka salaki keneh. Kumaha cek itu? Mending urang teu ditiung. Batur mung ka masjid, mungkin teu umat Islam mung ka masjid, teu mungkin Pak di dieun masjid teh keur diunggahan. Kunaon atuh batur mung ka masjid? Ulah nyalahkeun batur, balik kana diri, boa-boa urang sok ka masjid tapi teu pikabitaeun batur. Sabab urang kabita ku Nabi adalah ku akhlakna. Kunaon batur teu kabita ku urang? Lantaran urang mah jujur, goreng keneh akhlakna. Bener. Pokoknya mah ceramah kieu mah kabeh ge kasinira. Bae we. Paling hukuman teu diulem deui sabodo. Patak kuring disebut ustad, kiai, ajengan diteuleuman teh era mah sieun teu akur jeung gawe. Era sabab Nabi mah dipenta acukna dipasihkeun ya Rasul aya korma dipetik langsung dibikeun, ya Rasul aya lauk disair langsung dibikeun. Pecahkan anak gerhana boga jam tangan pentaku ibu dibikin moal suudon dui lila kamaosan kalah kagerde dosa cekurang memening balik. Tapi dah ibu oge lamun boga barang anu alus dipentaku kuring deg dibikin moal. Oh aisa sama jelma pedit matang sopsu diomongkan tak kuring makin nyarita ke Nabi. Nabi bumina opat kalima sakajelengan, tapi masjid dibangun ku Nabi. Nabi kata pona sangsara, tapi yatim katulungan. Nabi kata omna miskin, tapi kurban genep puluh onta. Cing di dia nukang bengharna sanggup kurban genep puluh onta. Sapi hiji ga ku tujuhan. Matak naon urang disombongkeun amal urang jeung amal Nabi teh jauh tanah ka langitna. Matak nalika nyaritakeun sunah tong sok bari popolotot akurkeun jeung awak urang parantos urang nyunah. Kitu geus teu perlu ngabidah bidah batur awak urang diomeaneun. Aduh. Kena demi Allah ya ceramah nikmat kieu lah. Nah, mah geus jeung nikmat, salah ladar ka bijil mah da kuring geus sarua. Hirup tegening urut ukur disebut matak disebut batur tekudu laeke
Amari gening nyaralon harayam jadi pejabat, geus jadi pejabat poho gening ka rakyat, berarti karek disebut pejabat. Oleh presiden anu anyar Prabowo ngaranna diberantas korupsi, gening hareupeun rakyat pejabat, hareupeun presiden mah garong gening. Komo dibawa ka hareupeun Allah. Kuring ceuk batur ustad bawa ka hareupeun Allah. Wallahu a'lam. Matak naon nu dipikalege? Nyebo. Matak abdi mah can sanggup baju rapi. Sok sieun akhlak can rapi. Sing sumpah ari budak kikian teh boga visi misi abdi teh. Dah hayang make udeng, make gamis, make sorban ge demi Allah hayang. Nganaha sok singis ku bisi rempan ku bua teu akur jeung pagawean. Matak keueung geuning hirup teh. Ah, da urang mah jalma biasa, deuk biasa-biasa we. Ari nu sejen mah da eta mah jalmi luar biasa. Udeng bada, gamis ngansar, sorban ngagaplek. Aranjeunanna mah jalmi luar biasa, nganana gerhana mah jalma biasa. Matak datang kuring tong dikeprokan da sanes japati. Biasa-biasa. Ngaran-ngaran jelema biasa pasti bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge osok, heu ibu ada rosok. Tah matak tong sok iye. Sapanjang osok bener, osok salah, osok alus, osok goreng, osok daek, osok kedul, berarti urang teh manusia biasa keneh, can jadi makom luar biasa. Bener. Matak ah, biasa-biasa. Teu kudu loba ngaku hirupna. Ditanya ku batur ti marana, ngaos atuh. Tepodok dapat turki nyahun ya kita ayah pangausan komo kalah kanyian doraka mah ngan ustadna telat tah homo etan abang pica capekan itu masa nyapa nge sekarang ibadah mah cukup hati jeng Allah maka jawaban Allah dek mereka salametan ke setiap manusia toong Quran innalloha ma'ana jang manu bakal salamet ya anu salawas na bareng jeng Allah. Mata kelamun bapak jeng ibu, hayam tepung jeng Allah, da babari. Demi Allah babari, tinggal tempo hiji jelema nu kasipatan ku sifat Allah. Wujudna, bentukna, sifat Allah nyampak na dirina. Nyaahan, asihan, dedehan, asa kampura, tedendaman. Ta eta nu bareng jeng Allah. Bawa kan awak ibu, kitu. Oh, berarti tinggal tanya, ari ibu jeng saha itu. Lamun lain jeung Allah da jeung Allah mah Rahman Rahim Malik Kudus Salam Al-Mumin Al-Muhaimin Al-Ajiz Al-Ghafar Assalam nepi ka aya sabur terakhir 80 salakan ya Rahman ya Rahim bakal katempo jelema nu bareng jeung Allah mah nyaahan asihan dedehan ya Ghafar Allah teh Maha Pengampun batur dolim ka urang dibales ku kahadean batur baeut urang seuri batur pedit urang mere ta eta nu bareng jeung Allah mah parantos nepi ka dinya. Oh, lamun kitu tinggal tanya awak ibu jeung saha atuh. Lamun lain jeung Allah berarti jeung musuh Allah, iblis, paingan atuh hirup cilaka da babarenganna jeung si eta. Kardos. Amek kasalaki bareng jeung Allah, mun bareng jeung iblis bakal hohoa jeung sesenta. Si babongnya. Jeung nafsu teh. Timpa salaki amok naon maneh nyebut babong maneh teu sadar berarti sapa penting aing hees jeung bikangna atuh boki amok pak walwe anak mama babong bapa babong heeh jang berarti sia anak begu. Hiji rumah tangga bangkrut, dua budak jadi korban, tilu awet rajet lamun dina awetna saha nu rugi awak ibu kene bareng jeung salian ti Allah mah rugi coba lamun bareng jeung Allah da indah. Amok kasalaki babari amok heueuh sok nadana sing luhur ngan ku wirid amok kasalaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amok keneh yasin pan salaki teh kadon timpah we maca ayat kursi pan lumayan duanana jadi ngaji rumah tangga teh awut-awutan budak teh jadi korban amal boga sanajan bari amok nya keren jeung Allah. Lain tinggal nanya bapak. Bapak rek usaha, pamajikan eger sare, sangu eueuh, nyangu acan, cai eueuh, amek teu. Tah tinggal nanya ari ka amek sumberna ti mana? Ku amekna hiji sangu moal datang, ku amekna bakal pasea jeung pamajikan, ku amekna cai ge moal bijil-bijil, ku amekna panto bakal rujat di jebrot. Ku amekna bakal curhat di tempat pagawean bener euy pamajikan urang ku teu barekna naha ku teu dipangnyangukeun timpah babaturan anu teu balek
ngeus we ganti pamajikan kitu mah berdak ge beger deuk beger neangan judul deuk beger mah beger we atuh teu kudu nyalahkeun pamajikan ta eta teh bareng jeung nafsu coba bareng jeung wahyu pamajikan keur sare nya anteuing meureun capek ditempo boboko eueuh sanguna keun bae itung-itung puasa cai eueuh teu nanaon mah hampura bapa meureun mamah teh repot ku bapa cepretkeun panto keun antep cenah tibra nyimpang ka warung meuli we nog dua siki urang 10 pan seubeur panto teu rujat pamajikan teu kasigeun ngan isuk tempo pamajikan bakal nyuh hareupeun bapa ari kamari damel teu tuang heula jajan VM sebarhaun 20 hampurannya keriut tuh itu pasti apa ya ceramah jerok ke sini kan praktek nama teri kurang oke okay, walau alam gak sakabeng asli sakabeng gak di jelemah sok jengkel ya itu pang indente pada jumaah boro-boro dahar pula bening datang kada juga langsung kita ceramah cekurang lah kita dahar ya cekurang. Udah cenah ibu nungguan geus 2 jam atuh nasa anu nita daripada cimek blak tadi mah tuh kamana we heula ulah tah eta nu seuri pang tarikna nu rumah sapisan geus nya innallaha ma'ana teh beurat jawaban kadua saha atuh jalma nu bareng jeung Allah nu katempo wujudna nu katempo jirimna sifat Allah aya dina dirina matak bubar ti dieu wayahna tong lawanan tong rujit tong geuleuh tong keumeuh batur goreng bae batur ngahina mangsa bodoh tong sok dilawan naha apan ceuk elmu hakikat mamun ibu dihina batur sarua jeung batur keur ngasongan kahadean ka ibu maka kagorengan ibu deuk dipentak ku si itu bike kartas pak bapak dihina batur dilirik batur hakikat nama itu teh keur nganteurkeun kahadean ka bapak tak kagorengan bapak dosa bapak nu baheula dipentak ku si itu bikeun matak tong sok kajebak ku kasalahan batur batur nu salahna urang nu ngomongkeunana teh eta teh garelo duanana batur nu salahna urang nu ngomongkeunana batur dosa ku salahna urang dosa ku ngomongkeunana heh garelo ayo napan di Indonesia keriweuh Gus Miftah Gus Miftah ya gitu ya dah teu wawuh atuh teu kudu ngahoak oge kali nya Gus Miftah anu aya geuning tukang es disebut eta gitu kumaha tindakan urang wawuh teh ibu jeung Gus Miftah teu kudu loba komen tatangga ge lain anggur bawa ka awak urang kade sekelas Gus Miftah ilmu nama sagi kaceletan terjadi komonana gerhana jelema boloho matak hirup kudu hati-hati ngajaga ucap yang basa bener bu? Itu teh Gus Miftah teh sebenernya malayin dihaja bisa jadi kena ku poho ayana awak bapak awak ibu oh sok poho gening teh viral nyasaha bapak jeng saha ngerang video nih asa teh penting-penting tuh ya kardos kumaha tuh Allah eta mah geus boga rencana ngangkat derajat hiji jelema apan tukang es ayeuna per hari ini mendapatkan 500 juta bantuan ti Prabowo dibere ti gubernur anyar Pak Dedi dibere ti artis dibere nepi ka per hari ini 500 juta pira kadar disebut eta tah ceuk ibu urang hayang disebut eta da moal meunang duit ibu mah moal da lain takdirna atuh Gus Miftah terjadi sarupa kitu logikana pelajaranana kade manusia teh aya nu ngatur saha Allah tong sok ngarasa diri sabab Allah keur ngatur hartos eta kuring ngana gerhana viral asa teu ari da viral tiba heula nepi ka ayeuna kieu sugan nu viral mah nya leumpang jadi kieu gitu aroream kalaka asa jiga nu bisulna dada kudu robah sikap. Nah, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Kuring keur katitipan ku viral, keun bae da taun hareup di walu wae. Atuh eta ustadana gerhana, hayang viral tuluy teu sudi. Nah, biheung kawin beger ge hese. Coba lamun nganggur, meureun geus ngabonceng awewe, pan ayeuna mah kabonceng ge kabulu ka pangih da jadwal.
matak abdi acan nikah. Teh lain salah abdi, loba teuing anu ngulem teh. Aya neangan di dieu kolot hungkul. Matak area. Tuh, setiap perjalanan hirup manusia geus aya anu ngatur, matak hirup mah tenang, kalem, enjoy. Tarima karena takdirna disebut erob. Aya rob teh nu ngadedeg, anu ngatip, nu ngajaga, anu ngariksa. Mimitian kana awak ibu. Awak ibu teh geulis baheula teh. Ayeuna kolot tampa. Matak umur 20 tahun rada gumelis, meujeuh da boga modal geulis, coba nini-nini gumelis. Modal eueuh hayang dicekek sia teh. Dan loba jaman eta nini-nini centil lol urang teh Pak Ustaz sarangio ditempo teh 60 buat hayang nonyo atuh. Mun budak ngora mah 20 tahun ngomong gitu aya pantes. Iya nini-nini kangen Pak Ustaz buat hayang ih. Gajung sarang neo eta nini-nini korban TikTok teh. Cek hate teu ngukur kana sapujur Allah. Kan teu aja omongkeun bisa jadi hate keun teh cenah ngarasa norak keun teh antar. Tarimakeun geulis teh geuning ukur populasa. Sok bulu soca ku Allah geus diciptakeun sakieu indahna alus ibu. Teu narima der panjangan. Atuh riweuh komo mau motor tigebrus kena susukan. Edep nuding takdir teu bisa. Eta mah mawa karep sorangan. Ya. Kulit hideung Cina anu majuna, naha apan bangsa urang hayangna bodas. Cina nyiptakeun skincare, moli skincare 1,5 juta sabulan, akhirna teh skincare kabedak dengan sangun teu beungeut bodas awak begu. Aya we kakuranganna. Geus leungit kolot baheula teh. Pan kolot baheula mah aduh ibu. Keren atuh da obar beungeut teh. Seureuh we, seureuh garing kucak geuning. Kosrokeun. Atuh bedakna eta geus gisikan geuning sok aya. Heeh, dorok ka kawung, nyeun geuning wedak dipruntil-pruntil, wedak sari pohaci. Nah, ada pararantes. Nu ayeuna irung depok hayang panjang operasi akhirna jiga Pinocchio. Tong sok ngarobah kana kakawasaan Allah, manusia mah wajibna narima. Hartos ya. Keneh hideung-hideung geda ciptaan Allah. Ulah hayang bodas bari teu buka modal mah pan diomongkeun. Bu. Nah, da beungeut bodas oge moal matak ngarobah takdir Allah. Jodoh jadi jeung batur. Hayu kuduna jeung Udin mah jeung Udin we. Moal matak robah jadi menangkeun anak Jokowi. Tarima ke hirup mah naha da Allah medek nyalametkeun manusia ku cara Allah lain ku cara manusia. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beungar efek teh putus nyeri sedih ceurik aduh kunaon ibu ceurik sedih asa diteunteuinganan sababoga harepan nya kasep nya beungar. Ayeuna ibu geus kolot dijodohkeun ku kolot jeung nu petot da kagok tanggal geus ditangtukeun ajeung si itu teu tulus akhirna aya lalaki anu siap kan petot darah ditikah baheula ibu teu bageur naha da hayangna ka si itu aya nu nyampak si eta pan aya nama ibu ungeuk oh alhamdulillah geuning Allah teu nyalametkeun naha ka Badungan nya kasep nya beunghar rumah tangga anak awut-awutan gunta ganti wae awewe naha keur salingkuh teh babari nya kasep nya beunghar coba salaki ibu anu petot teu hayangeun salingkuh-salingkuh acan bahkan ku ibu dihoake tara ngalawan da sieun meureun kunaon mungan salingkuh diheumpay nya cara Allah deuk nyalametkeun manusia mah teu kaharti ku logika. Ibu pernah piknik bayar 1 juta der ka RW digunukeun beuting-beuting nyeun ka daharan bala-bala comro misro aiteun kacapean ngagoler dina kursi ker nepi ka subuh atuh ditinggalkeun ku beus ama. Waduh, tingali RT geus mantong ku aing ditagih deui. Loleh salaki ti kamar, maneh deui lain ngabejaan kan sidik deuk piknik aing teh. Kuat kasarna. Atuh sabar, sabar-sabar 1 juta maneh teh.
pasti ya jam salaki. Gek, wes cicing bari baeut nyetrekeun TV jam 8 aya berita bus dari Banjaran Ciapus dikusruk kana jurang maut kabehanana. Adeun amah. Cara Allah nyalametkeun manusia tong sok akal-akalan, serenkeun ka Allah nu maha kawasa. Takdir setiap manusia berbeda, Allah deuk nyalametkeun ku takdirna. Sangsara salamet ku sangsarana, muncul sifat sabar, matak numpang sabar-sabar manusia sangsara. Beunghar muncul sifat bageurna, salamet ku bageurna dina kabeungharan, matak moal ngandalkeun teuing nagara, nu beunghar bageur, nu sangsara sabar, silih tulungan, salamet duanana. Aduh. Bari nu miskin mah jasana ge gede, aya nu maot panggelarna nyokot pacul nyeun kuburan. Aya nu maot panggelarna nyokot pasaran. Aya nu maot panggelarna nyolatan si miskin. Otak lamun di dieu nu hadir aya jelema beunghar sombong ka nu miskin, ampura nya lain ngaismuan. Nu miskin kali-kali mah dendam saeutik bere pendidikan. Maot si eta bikeun pacul harewosan, mangga ngadamel kuburan nyalira. Cokot boeh bikeun jeung gunting-guntingna. Kok ngaguntingan sorang. Manusa butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung ibu make tiung meunang batur. Maka baju menang batur, senal menang batur, imam menang batur, maot dikubur batur, disolatan batur, ditahlilan batur, naon alasan urang kudu goreng ajeng batur. Genah ieu ceramah. Heh ka hartos ieu teh? Hartos. Oh, bisi, bisi henteu. Matak di dinya tah sifat hate, hate nu kumaha nu mampu sarupa kitu? Hate anu bareng jeung Allah. Lamun hate bareng jeung Allah, moal aya pengakuan diri urang teh eueuh, da aya teh ku Gusti Allah. Nana gerhana teh bodo, ngan bisa ceramah teh ku Allah we dititipan pangabisa, matak sanggeus bisa entong asa aing pangbisana, bisi ku Allah dicabut deui kuring jadi jelema boloho deui. Jabatan teh titipan ti Allah, matak tong sok somong ka rakyat. Loba jelema geus boga jabatan somong ka rakyat, nyalon dua kali ditipu rakyat, duit dicapluk nyoblos ka nu lain, lebok. Tapi ka hartos, Pak. Ulah aing keur kampanye di Edan-Edan jiga nu hareueuh. Bebebe ibu-ibu ceplos abdi. Mun abdi jadi insyaallah pret. Nyalon deui kedua kali, eudah ku ibu dicoblos deui. Palahan dendam, cokot euy duitna, nyoblos barok anu lain keur. Akhirna 5 tahun jadi dewan, 5 tahun jadi pejabat, beak ku kampanye harita. Kumacek rakyat, lebok. Laras, Pak. Ternyata maju jeung mundurna manusia gumantung ka si hate, termasuk ilmu. Ilmu oge bakal eunteup ka jelema nu bersih hate. Ayeuna eunteup ka nu kotor mah loba ilmu bakal nganjerikeun batur. Naha? Kotor hatena. Tapi lamun eunteup eta ilmu ka jelema nu bersih hate, bakal loba jelema anu genahan, bakal loba jelema anu robah, bakal loba jelema nu ngarasa dihargaan. Apan ilmu ngadidikna ngahargaan batur, lain ngarendahkeun batur. Tak sumber ilmu mah hate lain sekolah luhur lain da loba nu sekolah luhur ai punten geus kabisa nu kitu ilmu ai kolot baheula tamatan SD sekolah kitu tamat mah maca kitu bisa tapi lentong punten kalangku ta eta ilmu leres leres tak bejakeun dah ka sarjana ulah asa aing pang sarjana na lamun can katempo akhlak mah benernya cicing atau jelema nu bareng jeung Allah bakal cicing dina kosong. Teu loba ngaku da teu boga naon. Jadi dijadikeun bisa dipisahkeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun, daek ge di daekeun. Naon rupi aku? Eueuh akuun urang teh geuning aya teh karena aya nu ngayakeun saha Allah. Bisa teh karena aya nu ngabisakeun saha. Daek teh karena aya nu ngadaekeun saha. Jadi teh karena aya nu ngajadikeun sang tauhid luhur itu ibu. Anda ibu rima da nyaritana bari heureuy. Arah ibu seuri ngarti ongkoh. Jakapak, jakapak pan lain yang seurikeun batur, yang seurikeun awak ibu sorangan. Teh pasang hirup. Da urang ngabawa-bawa ibadah teh karek jadi oray. Tapa urang oray-oray mah ganti kulit ngaran anger. Gak ada ibadah teh ukur ganti tiung, ganti baju, ari hate teh ganti-ganti.
Yang dulur itu akur anger ke tetangga masyaan anger kasalaki pukurongos anger pengajian ke anger ngaus nu mana nya matap bahasana karena nahaon tiung saragam baju saragam lamun hate teh saragam weh nu kudu disaragamkeun mah lain tiungna lain bajuna si hate tiung ieu bisa dibeli baju eta bisa dibeli tapi nyaragamkeun si hate ka mana pasarna jeung kumaha cara meuli kumantung perbuatan dirina sewang-sewangna bener cek butuh geus asa mangga mah tong pangajian deui nah nyiniran saragam lain kitu imeh nu leuwih alus mah nya tiung saragam nya baju saragam nya hate na ge saragam eta nu leuwih alus mah ulah baju saragam tiung saragam ari hate teh saragam oray ge bisaeun ganti kulit teu ganti ngaran amur lajuan hileud hileud cicing mungkus dirina 30 poe lolol jangjang ngaranna kukupu jelema geuleuh kana hileud tapi resep kana kukupu ibadah urang teh batur geuleuh batur rujit batur ngewa beres ibadah kudu aya pikaresepeun batur geus salat ge teuing eta geus salat nah batur kapita kitu ku salat urang lamun kapita ge loba merendaik salat jadi ieu mah mumeun anti cenah ieu ngasolat teh aha nu sok sarolat ge parasea wae usoli jeung teu usoli teu beres nepi ka ayeuna cek nu hiji subhanarabbiyal azim cek nu hiji subhanarabbiyal azim wa bihamdihi tah aya nu katilu subhanarabbiyal azim abdi mah teu make wa bihamdihi agama mah lain alat perdebatan agama mah alat pigaweun haben debat gawe hanteu pan garelo usoli henteu usoli henteu cing teh salat henteu gelo maneh mah 11 2 3 11 2 3 cing teh tarawih henteu pigawe gumantung kana pola pikirna masing-masing ngan lambat laun akur-akur atuh sabab sunah nabi teh aya di nabi pek akurkeun jeung nabina gratoong ka sumberna ulah sok hayang cai enteh wae kali-kali mah kana wahangan atuh nempo cai teh aduh kena hekar bisi geus bosen uih bosen oh acan tapi sih anari ilmu teh bakal kata teh kujal menu betah dah itu tuh betah memual menang ilmu lagi mau ayah ge amoknya telat nya lila mau cekuring oh urangnya nya lapar tuh tina orai tina hilir jadi ya sok dek naon deui hayam jadi ilmu keur ibu da kali-kali mah ibu teh ngarene jeung hayam kudu era ku hayam bulu hayam jadi kok dagingna sumber gizi, nokna sumber vitamin, tikotokna jadi adu, atau tulangna sebelah tulang. Naon teu manfaat? Coba sagelis-gelisna ibu, enjing-enjing nok, bawa ke warung batu lu bangkrut. Kali-kali ibu indit ke pasar mikiran teri bangke bari bau 25.000 sakilona. Coba sagelis-gelisna jelema maot teuneun di pasar, ditutup pasarna ge, moal aya nu meuli. Kali-kali mah ibu lalajo anjing. Anjing paeh bilatungan. Pan manusia mah lain sakadar bilatungan bakal tepung jeung alam balitungan. Kadituna aya deui ilmu, najis anjing bisa dikumah ku 7 kali, kalain make taneuh, tapi najis na bibir manusia mun geus nyarikeun hate batur leungeun pantel awak pa deukeut menta hampura bebeakan, anger hate mah rujat saumur-umur. Weh. Kumaha ieu teh, Pak? 2.5. Nu hajat teh. Oh wargi, aduh mun kabeh dulurna kieu. Janten bapak teh wargi nu hajat. Oh, wargina ibu wargina. Gaduh sabariji teh wargi teh bapak teh dulur. Aya opat. Teh tina opat teh karek saurang. Apan cek agama ge pasti bikul hoiroti kudu gura giru nyeun kahadean tah eta teh bapa teh nyontoan cing nu tilu dibere contoh kitu kira-kira lamun henteu berarti pak alim dicontoan tuh cek ibu-ibu pinternya ngolona lain ngolo ngerangkeun jadi bapa teh gaduh tilu wargi teh di dia teh ya si bapaknya nyontohan hari saurang berarti tilu
kata mas, balik di kana awak masing-masing. Daek dicontohan tuturkeun, teu daek mah sope di dinya teh era mas. Tuh, Pak. Sok deuk naon deui ku guru bapa sok. Deuk naon deui. Anjing ngeus. Domba lapar, kencarkeun paling nyokot daun sampeu. Jelema lapar, dikencarkeun, dilek-lek pagerna, dirabut sampeuna, didahar betina, cokot kulitna, lebok daunna. Bener, Pak. Asa leuwih nya urang. Paingan aya bahasa Al-Qur'an, ulaika kal an'am baldhum adol. Manusa nu ngabalieur ti Allah kadang-kadang leuwih atah adol tibatan sarta. Sopi. Sing dicopot. Aduh, iya war gitu Pak. Oh, Bapak Hajar. Dede, bari na kursi. Tuh. Iya, sok we. Bebas lah. Bunda mah wanter saking daek naik ka luhur taung. Ibu pan era kalau. Kana aya budak mah. Dede nya tuh beli bade di ditu sok. Bade bareng aleueut sok ti 1 2 3 4 tu aya 5 gelas. Da diinum kok di kabeh ngerebek atuh. Sok deuk guguru mah balikeun kana awak ibu, balikeun kana alam, kidul, kaler, kulon, wetan. Awak ibu, taneuh, cai, angin, seuneuh. Quran, lapat, makna, matan, maknawi. Islam, syariat, torekat, hakikat, makrifat. Gerasa kurang nepi ka mana hirup nepi ka detik ayeuna. Nyingareupan Quran, lapat-lapatna, makna artina, matan eusina, maknawi amalna. Nyingareupan Quran urang karek nepi ka mana, lapatna ge hese maca. Komo lebihkan neuleuman eusina milampah jeroanana wallahu alam. Nuhun sepuh di dieu geuningnya sepuh teh. Aduh nuhun. Keretek hate, keretek hate. Damang sepuh sing sehat, ya, sing sehat. Salam baktos ka keluarga. Lain ya mah ku balakeun urang dieu teh. Oh deh. Kadai ku angin, nuhun ibu di waratosannya. Wah, mal ayah poho kan duit, kan karena hutang, tapi masih kayang poho. Tuh, karena Quran teh pak karek ngareupan lapat, mana lapat? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, kawaladolin, eta teh lapat. Makna bismillahi kalian nyebat asma Allah ar-rahman nu maha welas ar-rahim nu maha asih makna matan eusi tak eusi nama akhlak urang geus kaeusian urang ku bismillahirrahmanirrahim nyaahan asihan dedehan biidnillah dikudrotillah biirodatillah ku izin Allah ku takdir Allah ku pangawasa Allah berarti bismillah teh bi ku kudrot ku izin ku takdir sagala rupa nage ku takdir tong sirik ku milik batur takdirna bi wae geus teu akur batur beunghar bi takdirna kuring bisa bi takdirna ibu mampu bi takdirna jelema daek bi takdirna tong sirik ku takdir batur nu aya ge batur lain rugi ngadon ibu anu bengek batur nyeun gedong nyeri sirah batur meuli sawah ratu angen batur meuli mobil ka rumah sakit batur meuli motor mah rugi jelema lamun panasan ku batur sirik kana takdir sangsara pek tarimakeun sim sabar sugema di akhirat beunghar sek ping bageur ka jelema sangsara salamet ku kabageuran bi teu akurnya bu boro-boro 30 juz bener eta tong sok saleh teuing hirup teh karek bisa tahajud saminggu malah jeung surga mana surga teh dicimaung ahli ibadah can tentu ka surga ahli maksiat can tentu ka neraka asli pak ahli ibadah can tentu ka surga ahli maksiat can tentu ka neraka palebah mana lamun ahli ibadah bakal ka surga iblis panggeulana nu bakal ka surga ahli ahli tahajud ahli duha adalah iblis ahli Quran adalah iblis 80% ilmu Allah aya di iblis tapi naha ku Allah dikutuk dipika ngewa dipika geuleuh nepi ka umat Nabi Muhammad kudu maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim abdi nyalindung ka Gusti Allah tina godaan setan anu dirajam padahal setan teh ahli ibadah nah abet kitu beak ladang ibadahna lantaran iblis pernah nyarita anna khairu minhum kami leuwih alus patan marane ku kasombongan beak pahala ibadahna nu paling baur ieu takeun jeung ieu ibadah teh pati tahajud mumul duha tara maca Quran boro-boro pangajian aya aya somong ti bareto bawa iblis teh urang guruna
Leres? Otak lola filosofi Belanda disebut buta hejo. Oh, orang Sunda ku buta hejo. Nana gerhana keung teu. Naha? Saha nu geus panik? Namun kolor hejo mah heuh salah ibu tuh. Buta hejo ari buta poek ai hejo lembang Islam. Tah mah kudu keung melain ku buta hejo itu. Buta hejo teh awe ayana awak urang buta poek hejo lembang Islam. Pan urang teh keur poek ku lembang Islam, moal bada kaanyangan masjid leutik tara kaasupan. Bener. Nyo HP 2 jam nepi ka beleo, coba maca Quran 5 menit, heuy. Ya, Pak, buta hejo teh nu kitu. Keung nanagerana ku nyeroro kitu, henteu. Naha da teu pangih jeung can pernah? Saha jelema nu geus pangih? Naon atuh nyeroro kidul? Bentuk awewe anu geulis kawanti-wanti endah ka dina-dina. Ayana di laut, tah simbol kolot baheula, laut teh dibentukeun saperti awewe nu kudu dijaga. Matak di laut, baheula subur makmur gemari palojinawi, pada ngajaga ku sararea ngarah geulis eta laut disimbolkeun hiji awewe geulis. Eueuh, roro kidul teh mun aya roro kidul kudu aya roro kalea. Karek kabuka ayeuna nya. Wayahna eta abdi dibukakeun ngarah teu sieun. Kade aya buta hejo. Ibarat ibu yang bagahan budak, kade nyai tong kaluar ti imah sieun sanekala, parantos ibu badami jeung sanekala. Itu mah filosofi urang Sunda nerangkeun jentre henteu disumputkeun dina bahasa, beh dituna sakabeung sok disumputkeun dina barang. Maka kolot baheula sok nyieun parawanten. Eta teh dakwah ku cara barang, parawan murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Parawan baheula nu ayeuna teuing dipercaya. Da eno urang balik pengajian ge teu poek sok aya nu patangkep-tangkep. Amek ustad lain amek kabita. Jeung amek. Parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Matak eno geus teu kudu aya parawan ten mending diganti randaten. Di jerona aya kembang, aya kembang 7 rupa. Naon maknana? Silih seungitan. Tah tauhid anu murni, tauhid murni. Kana ngamurnikeun parawanten, parawan ngamurnikeun. Ngamurnikeun ka tauhidan sifat jelema saperti sekembang. Silih seungitan teu ngabongkar aib batur, teu ngabongkar kasalahan batur, teu hayang nyaritakeun kagorengan batur. Naha hiji waktu amaranehanana nyeun salah, kade waktu lain mah urang nu bakal nyeun salah. Bener. Tah jalma anu tauhidna alus ngamurnikeun dirina ka pangeran sasajen bakal bisa silih ajenan sasajen. Maka mah magahan kolot baheula ka panganten lain ku ceramah kieu ku ngeuyeuk seureuh. Leres Ibu? Leres. Pan eno teu aya ngeuyeuk seureuh, maka nu payu teh ustad. Padahal eusina mah sarua. Ngeuyeuk seureuh, geuning aya seureuh dibeuweung diutahkeun warna beureum lantaran digayem. Tah lamun ngomong teh ulah jang jipok pikir heula. Mun pamajikan genduh sing hade nyarita teh Pak, aduh nepi ka sae senangnya. Genah teh kadengena. Coba mun ceuk salaki nepi ka badag awak teh hayang nonyok teh. Jadi memeh ngomong teh dipikir heula, kira-kira batur ka sigeung moal. Lamun matak pi ka sigeungeun tong sok diomongkeun. Ngajaga perasaan batur termasuk pangaboga ibu boga kongkorong tutupan tong diedeng-edeng kanu teu make. Ibu boga gelang tong sok dikieu-kieu kanu teu boga. Naha seseuria? Naha perasaanana rek kumaha? Ibu boga imah gedong sedengkeun batur ngontrak, tong sok ngomongkeun imah anu keur ngontrak. Kuring oge apan acan nikah, matak tong sok ngomongkeun pamajikan. Ya di jalan alhamdulillah sareng Pak Ustaz pun bojo ge sehat, bari irit kumaha kuring kumaha maneh. Islam teh ngajaga perasaan batur. Berana ayakeun lengser. Kolot baheula ya dakwah kolot baheula. Berana ayakeun lengser. Lengser di papa geuning budak lalaki make dasi jeung make jas di kopiah ongkoh kumaha ceuk lengser. Bagja temen, mulia temen, anak king. Wargi nate opat karek hiji tilu deui. Yunun wilujeng rawuh di anti-anti kamari dilanglangan kasimpangan. Nu kase buru ah capek satu hu nun satu hu wah wah ka eureun
pilucan ka dieu. Di papat antayan mojang dibingan digendingan dirampakan rampak kendang haturan wilujeng sumping nu pada kitu nuun haturan kira ku urang kudu turun ka ditu. Kang kalungan kembang gek dina korsi gading kencana membogana tukang hias matak sok disebut raja sadinten. Oh, sapoe diuk di dinya teh da isukna melungleng we kana sirah da bayareun. Kumajek juru kawi asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di ma buru nah nu jembar ayeuna mah beda deui jaman hidep lalagasan teu aya eudeuk kitu anu meureuh mun eudeuk eudeuk mun mamah di ai garwa tos di dieu teh acan maca tapi nya ka pamajikan nya wakilan sawu Rasulullah estu agama mah tetepuhi nyubadanan kawajiban tapi nak kudu sabanding tilahir nepi kabah keur bada miheula mere cenah mere pas merakeun abah cenah mere cek si abah ge tilahir nepi tah kitu bah bobotohan nepi kabatin runtuhun jati rahayu manjing walagri walagri sa papaosna aduh mohon sepuhnya ayo nyen kehadian datu bisa diwakil kumaha urang sidang nah hari batur mau ngebangsat nah kudu diwakilan ku RT tapi bisa kudu ku bangsat aya ge dina kahadean kudu eueuh wakil kudu nurut nyeun kahadean aya cek bapak itu atuh ka dieu keun deui entong isi batal ka saya rur awur beas nadi awur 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 putu apa ieu teh bade dede bade weureuy oh. Awur awur beas nadi awur awur aduh di dieu pun lancar teh geuningnya ieu teh lancar abdi kumaha nu mere duit langsung diaku dulur awur awur beas nadi awur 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 beas nadi awur awur tah eta teh papagah karun budak rumah tangga kan ku simbol hiji ngawurkeun beas dua ngawurkeun es bonbon kurang buka naon ngawurkeun beas simbol lalaki kudu bisa ngawur ka pamajikan ngawur naon ngawur pangabutu lahir ngawur pangabutu batin lahir dunya batin agama jadi tugas lalaki teh hiji mere lahiriah dua batiniah lahiriah imah page baju beute dahar sebe atau agama didik sholatna didik ngajina didik sholawatna didik pangaosanana matak lamun kabeh lalaki ngarti nu ngaji teh lain ibu bapak ieu lain ibu panglobana bapak eueuh na mungkin ibu ngadawahan lalaki engke balik ti dieu kadenge tadi dakwah na negara kumaha sih lalaki entol teu datang anger bapak sehat
matak sebenarnya mah lalaki, lantaran lalaki teh ari jalu kawamina ala nisa. Salaki adalah pemimpin, ngaran pemimpin kudu ngarti karena perkara anu dipimpin, ngarti pangabutuhna, ngarti kahayangna, ngarti kasusahna. Salaki jadi solusi pangabutuh keur nu jadi pamajikanana. Weh, bodoh keprok asa diwakilannya. Jadi lamun gitu, lalaki itu kudu bisa ngabur. Ngabur lahir, kudunya imah bage, baju tedar sebe. Mah gera masak, tak pasak genana. Mah gera nyangu, tak beasna. Mah dangdan, yuh alatna. Mah balanya, yuh acisna. Jongjon ibu. Jongjon! Tah, jongjon ibu bawa kena bahasa Quran. Kumaca Quran. Wa min ayatihi an kholakolakum min angkusikum ajwaja litas kunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddata warahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Disebut we sakinah, ai sakinah teh jongjong. Da ibu teh jongjong teh atuh engko hayang dahar ai beas eueuh leng kana sirah. Engko pamajikan kudu geulis ai lipstik geus disokelan ku bili. Engko ai beungeut kudu bodas ai bedak tekok tengahna. Matak tugas lalaki ngawur ka pamajikan lahir ya ku dunia, batin ya ku agama. Pernah teu ibu dipangadankeun ku salaki? Kantos ibu dipangadankeun ku caroge? Sapa jujur? Henteu. Kuduna mah lalaki mangadankeun, mangomatkeun. Kut, ah ieu mah keluarga balagur aja jigana mah. Ka budak-budak wae mere nuhun. Pak, sok, ayo gaduh incu 10 teh, teh jangan mau kabe. Ya, lahir ya teh dunya. Manggera masak tak pasang genana, manggera dangdang tah alatna. Da ibu baeut teh lamun di imah, teu kajamin. Ditempo beas geus kosong, lipstik dicokelan ku beli, wedak geus eueuh, ai salaki ngagabred wae, maneh teh atuh dangdang, ari alatna teu dibere, nerek dangdang ku sarang sangkawu. Lalaki nu hebat mah, bener bu? Buat baeut na ibu, lantaran aya kekurangan teu jadi salaki. Matak tong waka nyalahkeun pamajikan, meninggi rampa awak kurang sebagai lalaki. Moal mungkin pamimpin di demo, lamun pamimpin cocok jeung kahayang rakyatna. Kunaon rakyat ngademo, pamimpinna teu cocok? Kunaon pamajikan baeut, salakina teu ngarti? Aduh tenang ibu nu meunang. Oh asa gairah kieu aduh asa dipangunangkeun Kunaon ibu make jeung demo make jeung baeut ka salaki aya kakurangan matak salaki nu alus mah nanya kana diri aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang tempo padaringan beas kosong tempo litik dicokelan ku bilik tempo wedak geus dekok tengahna rabeng nu nagih budak ngamuk listrik nit-nitan bapa jadi sadar salah urang. Kusiwon duit 2 juta samperkeun anu keur baeut mah hampura tiba heula nepi ka ieu na bapa can bisa juga makeun aya ieu artos 2 juta seepkeun tempo nu keur baeut dibere duit langsung magabrug lain tatati. Ini wah salaki anu pintar mere solusi bener. Dua nu diawurkeun teh es bonbon. Ari es bonbon rasana manis asam asin rame rasanya nano-nano. Neng rumah tangga teh entong dianggap pahit, entong dianggap peuheur, entong dianggap lada pahit, peuheur lada haseum bakal karampak ku sararea. Nah, ustad apa? Iya, atuh korban. Nah, rumah tangga lain ibarat bobogohan. Keur bobogohan mah isuk-isuk ditanya, "Kamu udah makan?" Kumaha budak awewe? "Ih, kamu perhatian banget sama aku. Kirim beas, Udin." Lain loba nanya. Peting-peting ditanya, kamu udah tidur belum? Cek logika, matak ngabales, ge berarti acan. Nama kenyang loba nanya, cing atau cinta teh ulah jadi boloho. Bener? Jatuh cinta jong, kerbobohan, tempo peka nanungaran kabogoh. Kamu sakit? Ngepikir, bijil getih, dilamotan. Tegeluh, kenapa harus geluh? Coba ke rumah tangga, jatuh cinta jong. Ya, matak abdi apal ieu korbanna teh jeung curhat eta. Kumaha cek salaki eta batu eta cokor neuleul atuh. Tapna ilembang teh tong rarang peola. Leungit sifat nu bareta. Apel lalakina teu mawa duit. Aa bari ngarokok teu nyanak artos wios nu neng heula.
Pada sarang kopi nanya, belenyeng meli kopi, belenyeng meli rokok, belenyeng ninyu, belenyeng meli korek, opat balikan ke warung beri peting. Eh, dak ada masalah. Ditanya ku pisalah kieun, Ridho dititah ku A'a, ih Ridho bangun. Coba ayeuna opat balikan ke warung, korek, rokok, kopi, ninyu, ongko, lu atlet kesa ngoplot. Karek ge can nepi ka imah di jalan geus ku kulono. Goblog salaki kawas blana. Jajah. Hayang kada bengep. Nya rumah tangga teh pait peuheur ladah jeung simbol kolot baheula es bonbon diawurkeun sing kuat mentalna. Maka nolol agama man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah rek mere ka alusana rumah tangga yufaqihu fiddin. Lamun duanana ngarti surtina agama, matak sakinah bakal terjadi duanana ngarti dina agama. Apa karena kewajiban salaki, apa karena kewajiban pamajikan. Salaki merana papa lahir jeung batin, maka pamajikan kawengku ku tilu hiji idza nadarta ilaiha syaratka direret masket di tempo sono imut lucu ngelenyu sumeah darenya alus budi hade basa kasaha ibu. Ibu teh tong ramah-ramah teuing di luar mah, tapi kasakala ditanya. Entah. Nah, memete datang penyakit rumah tangga teh tilu kitu patuh. Asli, sok mesti percaya. Leuwih hade ibu beketut hasem hareupkeun lalaki sejen, tah hareupkeun salaki suraseuri leuwih mulia katimbang suraseuri ka batur aya ka salaki hasem beungeut. Tembo bapak-bapak bari ngareret kada renge. Termasuk awak ibu, bunian geur batur bongkar keur salaki. Ulah ku salaki ditowel ge cicing sarape. Nah, ari palebo aya di gor desa aduh tuduo buat praketang-tang. Nahanana gerhana apa? Pernah noong sakali. Apan eukeur data? Keur data ari nyarita teh kudu puguh data. Data ka ditama cing teu punten ya pangkades abdi ngiring di gor. Nah, cenah lalajeun senam keur data. Jadi, kuring mah datang lalajeun senam ge lain hayang nempo keur data. Padahal asli nama lain eta. Ya kesepen. Nyao. Ulah. Tutupan keur batur, buka keur salaki. Idza nadarta ilaiha syaratka. Direret pasket, ditembo sono, emut lucu ngelenyu sumiah derde alus putih hade basa. Keur salaki. Dua, idza amartaha atau atka, di mana dititah wajib patuh. Naha surga dibalik perintah suami. Mah kopi surga, mah nyangu surga, mah kadieu nyamperkeun surga. Padahal ibu teh boga surga di salaki ibu. Istri soleh toong geus Siti Khadijah. Nabi Muhammad beleh asar datang ka rorompokna Siti Khadijah keur wiridan. Nabi Muhammad nyanak cai ku nyalira, teko nyalira, kalebuk nyalira. Kumaha Siti Khadijah? Nyuuh ya Rasul bendu ka abdi nepi ka timiwarang jisim abdi. Naha lapur surga lantaran teu dititah. Kunaon Siti Khadijah bet kitu? Apaleun surga dibalik perintah suami. Tah aya ibu, salaki ibu nyieun nasi goreng, eudeuk nyuuh. Kumaha jeung ibu keur naon Kang? Nyieun nasi goreng sakaliannya keur duaan urang ge lapar. Geus tadi pangmawakeun nasi goreng, pan kalah ka dititah deui. Teko jeung cai nya punten. Geus teu eucerun. Salaki nitah ibu ngagugu idza amartaha atau atka. Siti Khadijah keur tunuh dititah kada-kada puringas keur ngomongkeun Siti Khadijah lain ngomongkeun ibu. Dari ibu mah dibalik keur buringas dititah kada-kada tunuh. Siti Khadijah mah lain keur tunuh ka mana ya Khadijah bade kulem tunuh nya wios lamun kami miwarang mana ya Rasul buringas hayang dititah. Talamun merek ieu tah. Rek mana? Mah sare atuh aya kimang lain baca sesuai kana TV tempo jam 10:30. Listrik pareuma anger urang deui ngeusian teh. Lala joe versi bari keok geuning opat tilu. Pareuman kadinya. Oh cicing panasaran, pang nyokotkeun kopi. Dapur jeung maneh teh deukeut maneh kokon ku sorangan. Geus leungit teh ka solehan. Amok leos ka kamar, kusep tutupan ku simut deuk sare ongkoh ditutupan ku simut aya ditempo dadana hurung saha eta
Jauhnya karena kasolehan tuh ya. Katilu hafidot kembali ke wanafsi. Sing bisa ngejaga ngariksa diri jeng keluarga. Nalika salaki ke ulah ngasukin lalaki sejen. Lamun tanpa izin ti salaki. Ulah bebarengan jeng sejen. Lamun tanpa jeng salaki. Ulah akrab jeng sejen. Bisi perasaan salaki. Berarti bu. Kumatur jeng cep nana. Sarua da urang ge lalaki. Telepon mana ke Ustad, bayah ke Ustad makos malah ikat. Beres mani di anu kungkul, beri ayah urang, anger tuh sudi nampun aku. Nah, kol. Tutup. Ulah pernah kuring temere mas kawin, kuring tengerasikoan, mata hak lain hak kuring ibu ditempoki kuring. Salamar bu uke ulah ayah nunempo, hak salaki. Da salaki nu ngimahan, salaki nu ijab kabul, salaki ibu nu ngarasikoan, hak salaki, batur mah teu boga hak, da teu mere mas kawin, dahartana. Tah sabalikna geur bapak, lamun pamajikan barang bentar rasiko ka salaki, kudu atoh lewat sujud syukur, ciri ni bapak teh dianggap. Coba lamun pamajikan minta rasiko tetangga, berarti bapak dianggap tungul. Otak lamun pamajikan, pak yang ngarasiko, alhamdulillah di aku jadi salaki. Pak mau beas, alhamdulillah. Cek ibu, pak beas, pak listri, pak budak sekolah, itu tobat-tobat, mana matina duiten. Nah, kita mau keselain nemo, ke sifat salaki. Kudu atoh, lamun bapak pemajikan barang penta, berarti bapak dianggap salakina. Nah, bapak tewirang, lamun pemajikan barang penta kata tangga. Bener bu. Sabalikna, ibu, ges dibere ku salaki. Duit, segala rupa karisikuan, perasaan anak jaga, rasakan kacapena, kalung sena, karikuna, katulungna, balik salaki ti kebon, papa gena lawang pantau, gening bapak sumpi, rengkuh, lain kieu wae, gening bapak sumpi, nya mah capek, nya peseula, geus dipeseul teh, pang nyanakeun cai anu tiis, keun bae tong make gula, bikeun ka salaki bari punten. Punten lain bari nongeng. Deku. Punten teh bapana cai teh cai ku katuhu. Da urang mah kenyak lemi kan. Punten teh cai teh cai ada pake ka salaki teh hargaan. Da saan urang kahargaan salaki lamun lain pamajikan nya banya. Pikeun ku katuhu, mangga bapana cai teh hampura we, cai teh cai we teh jeung gula-gula acan. Suruput ke salaki ni inum tempo buat jiga nu amis, ternyata nu amis lain gula, nu amis teh budi pamajikan ka salaki. Beres sarupa kitu cekelan panangana bapak tos teh cangkeul tos teh hareudang urang kajamlan bili teh acana tepan bukakeun panto caina kocorkeun caina mun hayang cai haneut pangna heurkeun mun hayang cai teh isadiakeun eta ibu kalau tak ah ieu anuk ieu sabun geblus salaki ka cai ngeus ti cai kaluar papageun ku ibu ieu baju kokona ieu sarungna ieu kopeana kebutkeun sajadahna dekul salaki salat ibu tempo ti katukangan nyurucut keneh cai kesangna tina pulukna artina tanda kacape pak ngeus beres salat kuliwat ibu ka hareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki punten bapana cape lung seripuh tunuh geuning bapa teh melaan jisim abdi ti baheula nepi ka ayeuna can bisa digembakeun kana jadi salaki hapunten kajen imah butut, kajen duit teboga, sakinah terjadi. Lain diterangkan dengan kibu. Tapi apa tina reaksi ibu kitu ge? Ku eueuh kada di dieu kitu. Kalau ka aneh, dah hatena mah nolak. Itu tuh. Nah, kuring apa? Iya reaksinya kada kieu. Allah ya, tak komo belatinya mah Allah bisa. Nu aya ge salaki datang tujuh langsung nagok menang duit tok. Rasakeun heula kacapena, rasakeun heula kalung sena. Tugas ibu ka salaki, tugas salaki ka ibu. Tah disebut sakinah teh apal kana tugasna masing-masing. Aya jompo teu Bu nu yuswa 70 ka ditu? Jompo. Ya, sok. Tadi bare duit. Ya, mak sok ka dieu. Rek abdi nu ka dinya rek manuk ka dieu. Hah? Oh, lamun abdi ka dinya sendiroan. Cing urang itung rek hiji. Aduh.
milih ayah yatim sok, milih ayah jompo sok. Oh ya yatim, itu mah aki-aki yatim. Wios, bareng di Hanafi wios, bareng kaluhur mana? Kok sayo gitu kaluhurmu? Gili gabis. Iya lo. Mana? Pak. Pak. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Awas gemis. Sebelas. 1,125,000 kurang 75. Kalau nah yang jadi 1,200,000 kurang 75. Awas gemis. Awas gemis. Atau sakitnya ya? Daya deh. Ma bade ngen. So, bade didinya abnu kadinya, mun bade kadia hangen. Kumak emak wae lu masuk. Bade abnu kadinya bade mak kadia. Wios bade didinya geus teu naon ka. Paling abdi nu kadinya. Ya, pasti. Yuswa seberat tahun, Mak? Gaduh murang kali. Mun hiji, tos nikah, hubinanya. Oh, gaduh putuk. Gaduh itu, alhamdulillahnya. Mama panjang Yuswa, tos 70 langkung, sing sehatnya. Ayy, caro gema tos daya. Disantun ke... Mak, Yuswa seberat tahun. 73, Mak, ke... Caroge ayah, ayah abah artinya gadun putra seberiji. Alam lima, alhamdulillahnya. Nulima ke araya gitu di lingkungan iya ayah sadayana. Terus keluarga nyaah, nyaah putra-putra tanya. Mudah-mudahan ini palu terage nyaah amanya. Ada rumah Yusuf seberat tahu. Tujuh tilu sami, parahnya Yuswa. MC macam tangtu tujuh tilu. Tujuh tilu, mas 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah kan kenepan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Eh sama itu kok mana? Atau siapa? Hah? Tanah rumah. Hampura itu. Iya itu seberat tadi kan 1,100,000. Bagi genep seberat. Kalau woken ibu. Ibu iya iya yapir gitu. Iya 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 iya. Tuh etak emak ngadon didinya atau rima. Nangis. Oh ngawakilan. Oh atau sedidinya artinya gabung kadinya nya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1,100,000 bagi 7 150 pak awas namun salah korea menemukan ayo pak kades ayo tuh borotita mikun BPD BPD ah bapak BPD sini Ania, Pak Masihan kan dia, Pak Masih kan, sana sering dipentak udunan, sana Pak Masih kan dia. Ya maksudnya mantan BPD kan dia bisik-bisik kurang, abdi rek mulang, sang bapak BPD kan dia. Aduh, sangat kan deh, bu bapak, aduh kayak siapa tuh ambil pilih. Nah, Pak Mak, kamu jajan Mak. Sami-sami tuh. Oh, kamu naonnya dah, ayo cukup memuang. Kamu jajan. Wah, greg-greg, greg-greg. Mahi. Apa? Pesannya siap. Itu aja doi. Ibu, kan dia, ibu. Lewih, nih. Itu, mau keberan. Mana? Oh nah atuh. Ayo itu sedek bea pakaran nyerita. Oh bae ieu atuh ka dieu. Abdi nu kadinya. Yatim. Oh, heuh abdi kadinya atuh nya. Mak kade gareubisnya lungsurna. Nya sami-sami. Anak.
Iya. Aduh, Kak Ara sepanjang ceramah kok tiba turun gitu. Nah, iya saya Ustaz. Mana? Atau sih punya? Oh, iya. Mana? Iya, lima dacang. Ini itu matos. Mak? Abios. Tahu mak? Ah, kagok. Ibu, bapak, sakit itu nukapi hatur, bobo sapanun, sarang sapakan, mugi agung cukup lumur, jembar siampurana, paralun, anuka suhun, meninggalin di pamri, hampuran ketedak, luhur sahur teka ukur, sabdanu teka ungang-ungang, billahi bisabilil haq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.